mga na mga mulih di mana ya ibu? Iya. Di gunung gitu. Kita berarti lemur terakhirnya. Kahanapkeun heula kaluhurkeun. Ari kapolda teh singkatan naon, Bah? Aduh, ingat tuh dah, anjeun budak teh. Ada mau sapu ye? Udah rangkat ke mana ya teh, Bu? Ada nyambungan. Ada nyambungan? Mangga. Mulih di mana ya, Ibu? Urang make dilepetkeun ka dinya. Mulih di mana? Mulih di mana? Masuk. Oh, pada masuk. Mohon. Itu anjingnya kan napa selain. Dia lembur naon ngaranna mah ieu teh Kampung Cibahab ba. Kampung Cibahab de masuk ka desa Tagasari nya, Tagasari desa Banyarwangi. Dia mah loba kolecer mah eta. Soalna kan daerah ieu mah masyarakatnya masih kene ngelestarikeun zaman baheula gitu. Ngelestarikeun ieu nya cecewan zaman baheula nya. Jadi permainan-permainan baheula teh masih kene di dilestarikeun. Oke, kita dilestarikeun. Kolecer nya kincir, kincir angin. Kincir angin. Kita lemur iya tuh langsung berbatasan dengan hutan kan itu nah iya. Dengan gunung gitu gunung. Kita berarti lemur terakhirnya lemur terujung. Terujung ya kampung terujung di desa Telagasari kecamatan Banyuwangi kabupaten Garut iya. Rekam video ya, gak ah, video. Tuh, maaf, jika ayo ker naik, maaf. Itu, ya. Kita, ya, sih kurang tinggali kali itu. Tuh, nangerken, pak itu teh. Nah, namun sebenarnya. Kalau di kampung mah namanya nangerken, nangerken kolecer. Nangerken itu nangerken? Iya, jadi dipasangnya di atas pohon gitu, oh, biar anginnya tambah kenceng. Kita coba lihat. Damang naon, Mbah? Nangkin kolecer, kade bah, luar biasa, eh abah masih kena jag-jag naik ya. Tangguhkan dirinya gitu, sok atuh. Oh, tutuhan heula eta na. Jadi masyarakat di sini rela mengorbankan kayu gitu mau di. Dipakai sampai dia tiang ieu nya. Pakai tiang. Sandaran gitu nya. Sandaran kolecer. Sandaran tiang kolecer. Iya. Kurang bah seueur sireum bah. Sireum itu. Teh bau sireumna. Bau. Nah. Sireum baunya. Aya nya.
Sok bah orang dorong. Kahanapkeun heula kaluhurkeun. Atutuhan heula. Sok atutuhan heula. Moko bedogna bah, moko bedogna kitu. Kada ada uduh nu kieu mah nya. Bahan kasur, bahan apa? Kapuk itu tengah ranu kan? Tengah ranu. Baik. Cukup, Chan. Chan. Oh. Bang, oh. Abah. Udah, Mang? Alhamdulillah samulihnya. Alhamdulillah, Bah. Jadi dianya sekedeng. Cek Bah orang ngobrolnya, Bah. Mer tarik suantena. Iya, Abah tiasaan naik ka luhur. Dang kelot oge kitu mah eleh kudak ngora. Oh, itu karesep teh. Bener karesep, keras tanagi Bah nya. Nya. Mesak ieu geus daya ge. Waos. Heeh. Keun bae nya. Wios Bah daya eta mah kodrat pan Bah. Kembali ti baheula kitu. Oh, weh di kaburang kalihnya. Tah, kitu. Abah ti kapungkur di sok tetaikan. Wah, wow, di turunan ti ditu keneh. Ti sepuh jaki. Karuhun. Jaki ti nini. Ya teu lawang Abah ieu naik ka luhur ieu. Naon namun teu basa urang mamerenan teu naon soak kitu lawang. Soak muhun. Heeh. Tidak takut gitu Bah. Ya. Abah sok nanaon sok sajabi ti naik gitu Bah. Di dieu taeun. Sehari-hari da mah. Muhun. Ngarit. Heh. Ngarit, hei, hei. Oh, ngarit. Kau ngan domba sabar aja, Bah? 5 atuh. Oh, 5 seurat tuh, Bah? Saalit, Bu. Upami usum naon, Bah, sok masam kolecer gitu, Bah? Usum halodo. Eda kan masih hujan. Nah, hujan kene, nama karek papacal, kio. Papacal teh naon, Bah? Mungun, kata hiji dua gitu. Pami tahun mah, unga tangkalan. Ayo kolecer. Mungun, ka urang dieu mah, gitu. Oh, jadi lamun maju ka usum halodo mah, kolecer? Kolecer di dieu mah, gitu. Ayo, yeah. Langlayang merti-pati di dieu mah. Tak karuhun lagi tersepun gitu. Mohon. Ayo kalau cerita ayah hubungan sarang ayo karesep karuhun kapungkur gitu Bah. Mohon ti karuhun lagi. Oh. Ti karuhun nak. Jabah sarta. Terus tambah onon. Mohon. Itu sesepuh di dia berarti. Mohon. Bah onon tak itu orang dia. Mohon. Hari itu Bah ayah naon gitu tina kalau cerita ayah efek naon gitu Bah misalnya ngusir hama atau lebih naon gitu ente. Ah karesep itu. Oh karesep. Karesep. Nguping kenting kenting beradugna gitu nu penting mah wek itunya kena lah ieu mah ngobrolna wek itu songong wek itu tah ngabledugna teh sareng ngasongna lepas mohon itu nu diulikna teh di dieu ya seni Bah nya mohon ka dupi Abah teh jagenang teh saha Mimin. Oh Pak Mimin. Pak Mimin ieu mah tuh kolecerna Abah ada mah nyalira nyalira we. Ti kapungkur ti nuju alit kenanya sok ada alit keneh kada langlayang mah teu resep gitu mun kana kolecer resep. Tak kapungkur mah seueur ieu yeuh pasti asana tu kolecer. Asli asana ieu Bah. Muhun. Ayeuna we kitu tos daya sepuh jarang teh. Nu naekeun di dieu. Muhun. Geus dararaya ieu tukang-tukangna teh nyieun genti we kitu ku incu-incuna. Abah teh ieu teh Abah teh pangsepuhna di dieu teh. Muhun ku ayeuna mah we kitu. Ku ayeuna mah. Aya deui dan cabi bauju. Mhm. Pali dieu. Ngan di dieu mah kitu muhun. Kaya deui. Pami di dieu sok keluargana kana naon Bah? Ieu da moalna Bah. Di dieu teh biasa-biasa mah lamun usum repak jami macul nya. Mohon. Pami lamun kitu mah teu anggeu beres macul kieu wae lain ka klintrik. Kontrak listrik teh santai santuy. Santai begitu, santai untuk orang kemah. Jadi sehari-hari kita juga. Iya. Yang ngarit ke domba, jalan nyinggung muning. Mohon ke kota ya Bah? Yo sih, ke kota ge. Ke kota gitu karena bangunan. Anu karena kirmir nih kan. Mohon. Aina ke proyek Bahnya? Mohon. Tujuh perek berarti teh. Abah Yusuf seberapa tahun Bah? Seberapa puluh tahun? Aya 50 malam. Ah, lebih. Langkung 50 Bah. Kelahiran tahun sabaraha, Bah? Kan? Kelahiran tahun sabaraha? Kelahiran teh genep tilu gitu sana. Genep tilu? Hmm. Jabalan yang kena usum goromolan gitu. Mohon. Pagar bitis, kan aja. Oh, Abah tuh jumpa. Kan Yuswa teh sabaraha tahun umpami waktu sarita?
karek non gitu iya mau nama ageng gitu kali kene menuju pagar bitis teh sahurna karek dua genep itu 20 tahun lima genep tahun Gas iya, langkung kayak gitu lah 50 mah. 20 genep terus dewasa apa? Bujang-bujang gitu. Sekarang kene. Sekarang kene. Ning baheula ning kan teko sesepuh ning ngadorongin teh. Oh. Pager bitih cenengan. Jadi perjuangan bahnya kapungkurnya. Mohon. Pan pun bapak mah gitu. Jadi piteran. Oh, piteran. Mohon kapungkur teh. Apun tentunya gua abdi di Wago. Ih. Di Cenak ngobrol. Wih, wah sapuduna tuh kada urang lemur. Mohon. Saromeah bahnya urang lemur. Eta tuh padahal cai. Dunungan eta kapolda ka ditu. Ka mana Abah kapolda? Mingguan kapolda teh. Oh, mingguan. Poe Jumaah gitu. Ahad sok mingguan. Nah hari Abah henteu angkat. Atos. Pa Jumaah teh. Oh, benten dinten gitu. Mohon. Amun benten dinten mah dinten Minggu gitu Minggu ada tekadinya. Mohon. Di Mang Daud jangan Mang Daud. Jumaah di Kapasir Jengkol. Hari Kapolda teh singkatan naon, Bah? Aduh, ingat tuh dah nyebut teh. Ada mau naon, Mak? Ada mau naon ya, Teh? Oh, ngabungun cengek. Hari ini naon juga bahan sapu, ya, Mak? Iya, bahan sapu. Iya, ya, bahan sapunya. Oh, ada mau sapu, ya? Tuh, naraskan. Sok icalan sapu gitu. Cok sabaraha bumi ngecal sapu kia? 20 ribu. Ya di pasar sabaraha mah? Duka di pasar. Pak. Damang pak. Ya kan dia amang mohon ninggal ya pindah ninggal ya nanti. Songket itu nya. Songket. Itu mah tuh acan di ieu nya, tuh acan di naon namanya teh? Acan di rek-rek. Acan di rek-rek. Oh, itu tempat di gunung kita cenah kieu. Di kebon. Nanam gitu. Oh. Di daerah Kutai Bo. Mohon. Oh, ku iya nya. Nyari di teh tu. Mangga terus. Di mana nanamnya tu? Di Banyuwangi. Oh, ieu teh karena bumbun ieu cabe. Oh, iya patu. Awi nya. Awi. Biasa kan di kota mah polybag. Nya polybag. Atau tapi biasa bekok mah ku iya ku daunnya. Daun. Biasa kan kada ngadamelnya ka nyumah. Mohon. Ku panas nyari kita di banyu teh ini nya. Iya. Itu tukang bensin di dege mah ya. Iya. Nya. Ah iya. Rumah mewah aya tadi dia. Ah iya benar tuh. Rumah mewah di kampung terujung. Ka itu anu itu teh anu ka mana teh teh? Ya teh anu ka itu ka Banyuwangi Talaga Talagasari. Oh. Ka Gunung Batu eta. Ka Gunung Batu ya nyambung gitu ya. Thank you.
Ada rangkat ke mana ya teh, Bu? Ada nyambungan. Jadi kalau tetangga hajatan itu seperti ini nyambung F, nyambungan itu nyambungan namanya. Nyambung kok. Mulih di mana, Abah? Mulih di mana, ya? Terus pinuh, ya? Terus pinuh. Di mana-mana? Di itu, di Banjarwangi. Ayo, karena itu. Hah? Karena. Kanap? Ya, amang kan itu, ya? Sok, Bah.